Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ فِي الْبَحْرِ هُوَ الطَّهُورُ مَاؤُهُ الْحِلُّ مَيْتَتُهُ. Sembah sujud pangabdian dinantos ngumpul tinuju ka Allah Pangeran Rabbul Ghafur anu masih kene mapalinan ka urang kesempatan, kanikmatan, kesehatan, longkrang waktos, kasumangetan dina raraga ngalaksanakeun kawajiban thalabul ilmi. Mudah-mudahan nariungna ibu kalita teh di patempatan janten cukang lantaran sumbina barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Lebet sasi Juni majeng sasi Juli usum naon Bu? Usum naon? Usum liburannya. Liburan sekolah di kawin SD di TK kene di kawin TK SD SMP SMA kuliah pamikur perkuliahan main teh menuju majeng ujian engke arajeun mah pang terakhirna biasana liburna teh sekitar bulan Agustus September. Anu liburan biasana kemana Bu? Pantesan cenah ngabahas laut. Sugan we ibu juk ngajak. Hayu cenah usat pangawasan salah sakatilu urang ka laut. Urang tos sering ka laut, malih tiasa janten ibu nuju rencana bade ka laut. Name kamari uih ti laut gaduh wargi caket laut. Pokona mah bab laut selalu menjadi topik yang hangat untuk diperbincangkan. Nah, ibu kali teh nu dimulyakeun ku Allah kumargi memang Allah menciptakan lautan 70% lebih luas dibandingkan Pasir Mulia. Bu, Pasir Mulia jeung laut legaan mana? Entong-entong mah Pasir Mulia itu. Alam dunya anu buleut teh dataran anu cegah ayeuna urang cali ngadeg teh mung aya 30%. 70%-na lautan. Janten 1 berbanding 1000. 3 nya. 1 berbanding 3 atau 2,5. Al-Qur'an ngabahas ngeunaan laut kalintang pisan legana. Sakumaha lautna? Laut nage lega, bahasan Al-Qur'an ngeunaan laut oge lega. Sababaraha ayat dina Al-Qur'an ngagambarkeun ngeunaan lautan. Dina buku anu dikaluarkeun ku Kementerian Agama kerjasama sareng lembaga penelitian anu dipaparinan judul Seri Mengenal Ayat-Ayat Sains di Dalam Al-Qur'an. Simkuring nyanak anu jilid ke-10-na bahwa Al-Qur'an ngabahasakeun lautan teh aya dua. Anu kahiji sakumaha ku urang kauninga Al-Qur'an disebat ku lapan Arab Al-Bahru bahar. Aya pamaen film namina Kang tukang kalaut eta teh Bu. Da namina ge bahar. Anu kadua, laut dina Al-Qur'an diungkapkeun ku kalimat al-yammu. Laut dina Qur'an aya dua, al-bahru al-yammu. Al-yammu laut hartosna. Al-bahru oge laut. Aya sababaraha tempat anu ngagambarkeun lautan ngagunakeun kalimat al-yammu. Di antawisna dina buku Kementerian Agama anu kasebat kalimat al-yammu
ayat 7 ayat di Al-Qur'an. Di antawisna laut nu dibahasakeun al-yamu ibu kalian sadayana nuju ngajelaskeun Nabi Musa sareng Firaun. Nuju ngajelaskeun Nabi Musa sareng Firaun. Ke. Ari harita ibu nuju Nabi Musa oropan ibu aya sisi walungan. Hadir teh harita? Bu, halo. Apaan selfie jeung Siti Asia harita teh? Nah, Bu. Bade tumaros ibu harita anu hadir nuju malinkeun Nabi Musa. Nujun malingan Musa kecil, pan Nabi hari tete waktu sate ibu teh ngiring malingan sana. Hari tete Nabi Musa teh dipalingan di laut di walungan naon di sebatan teh Nil. Tapi di Al-Qur'an ngagunakeun kalimat al-yamu hartosna teh laut sana walungan. Mung memang sebagian ulama ngahartoskeun al-yamu teh walungan sana laut. Tapi cai anu kalintang pisan seueurna. Kalau ngagambarkeun punten Bu. Sungai Nil teh benten sareng Sungai Cisangkuy gitu. Nu dibayangkeun teh budak palir dina walungan, meureun bisa diajelengan tante. Walungana teh badak kacida. Maka ngagunakeun kalimat al-yamu. Eta magina hate Siti Asia. Sana Siti Asia, sa ibu Nabi Musa teh, sa bu Siti naon, Hamnah, sana kata wajah bukan naon, dan disebatkan di Al-Quran, ibu Nabi Musa teh sampai hariwal, Siti Asia mah istina sa, Firaun, kan memenakan anaknya, nalika orang palit teh hariwal kacida. Tapi kulantaran yakin ke Allah dilepaskan. Nah, kulantaran lamun teu dipalingkeun bakal dikumaha? Dibunuh. Siti Asia nuju bebersih sisi walungan menakan aya wadah besi korong ditakdirkeun ku Allah Siti Asia teh teu acan wae gaduh urang kali. Harita ditakdirkeun aya orok di cana sing horeng orokna pamegat padahal Firaun gaduh aturan setiap orok pamegat anu harita lahir kedah di bumi. Nah eta di antara riwayat ngeunaan Sungai Nil dina Al-Qur'an ngeunakeun kalimat al-yamu. Anu kadua kisah ngeunaan al-yamu lautan dina Qur'an teh ngagambarkeun Fir'aun nalika dilelepkeun ku Allah dina lautan. Itu ngagunakeun al-yamu oge. Hiji tabu laut dina Al-Qur'an ngagunakeun kalimat al-yamu. Jadi kieu Bu, nalika ibu pemberangkatan ti Pasir Mulia ka laut sabaraha? Cekap sajam? Sabaraha jam? 3 jam? 4 jam tah obrolkeun ku ibu teh bagaimana laut di dalam Al-Qur'an. Dugikeun kanalika ninggal pertama kali laut tina beus anu kagambar teh dauhan-dauhan Allah dina Qur'an. Anapun kalimat al-bahru dina Al-Qur'an para ulama nguningakeun ayat 38 ayat. Al-yamu sabar ayat Bu? 7. Al-Bahru 38. Kata Al-Bahru atanapi lapat Al-Bahru dina Al-Qur'an ngagambarkeun cai anu seueur. Boh cai anu asin, boh cai anu tawar. Aya laut anu tawar? Aya kana dina ayat Qur'an disebutkeun. Aya laut anu pertemuan antara tawar dan asin. Engke urang ungkap naha cai laut bet asin teu amis Bu. Ibu hayang asin hayang amis. Halo. Imam pami ibu tiasa request ka Allah, ya Allah, please. Cidah cikopi gitu tah bari wajah teh kerembang-kerembang gitu. Amis. Naha cai laut bet asin saha nu asin keunana naon hikmahna itu ada dalam Al-Qur'an.
Di antawisna Bu, ayat Quran ngagambarkeun laut. Aya dina surat Luqman ayat 27. Walau anna ma fil ardi min syajarah aqlamun. Jeung lamun téa mah tatangkalan-tatangkalan di bumi sadayana dijantenkeun pena. Tangka nu aya di bumi sadayana di luhureun taneuh Bu. Diserutan ku ibu teh bayangkeun Bu. Dijantenkeun pensil sadayana dijantenkeun pena. Sakumaha tah? Wah, seueur pisan. Wal bahru yamudduhu mim ba'dihi sab'atu abhur. Sarta ngajantenkeun tujuh lautan. Ngajantenkeun laut salaku tinta ditamihan tujuh lautan sabada laut anu kahiji galing ditamihan deui ditamihan deui ditamihan deui. Nah, dina ayat ieu disebutkeun sab'atu abhurin. Laut teh aya tujuh lapis. Hartosna bumi tujuh lapis. Langit tujuh lapis. Ternyata laut oge tujuh lapis. Sampai Bu, dengan kedalaman laut, pandangan manusia melihat laut sekian meter, warnana kumaha leres. Pandangan manusia beukeut tebih kana lautan dari atas, robih deui warnana teh. Pandangan sekian kilometer, robih deui. Aya biru ngora, aya biru kolot. Sampai terus warna itu berubah sampai ke dasar yang paling dalam sudah tidak ada warna apa-apa lagi. Engke digambarkan lautan terdalam itu bagaikan hati orang kafir. Ke gambaran hati jelma kafir teh digambarkan lautan anu poe, kadang digambarkan patamorgana, nonu patamorgana bahasa Sundana. Cintaku padamu bagai patamorgana. Nah, nah, patamorgana Ibu. Emot kene balala. Nuju sareng si bapak kituan. Naon patamorgana teh? Upami ibu nuju ngadeg panas mentrang-mentring nya ninggal ka jalan raya cigah aya riak-riak cai alatan bakat ku panas eta teh sebatna patamorgana. Nah, jadi engke aya gambaran jelema kapir kadang seperti patamorgana, kadang seperti lautan terdalam yang sangat gelap. Aing patamorgana bahasa Sundana naon, Bu? Halo, aya orang Sunda. PR nya punya. Nah, di PR nya kita terah. Sugana Ibu Uninga. Lautan samudra yang terdalam. Saur para ahli di antawisna ada yang mencapai 3.800 meter jerona tadi. Bahkan daratan hanya mencapai 840. Jadi pamiti tempat ngadeg ibu ayeuna bade milarian daratan anu pang jangkung-jangkungna paling jangkung ge aya 840 meter. Tapi pami ibu hoyong terang laut anu pang jero-jerona moal tiasa 840 seberapa 3.800 meter. Jadi bohongnya punya. Sampai ke dasar lautan pun engkau akan ku kejar. Ah, maut manten ibu. Boro-boro ke dasar lautannya ka sungai Cileunca getiklong. Kamu ke dasar lautan 3.800 meter. Itu bisa mengakibatkan Bu, oksigen anu dianggo ku jalmi semakin dalam ke lautan teh. Engke teh aya ombak di dalam lautan. Tekanan udara semakin kuat, semakin berat. Cahaya semakin hilang, bisa-bisa tabung gas yang digunakan pecah. Sampai bukan hanya tabung gasnya yang pecah, tubuh manusia geus tiasa beueus. Jadi upami urang kitunya manusia bersombong-sombong diri kepada Allah. Entong mah ngalawan Allah nu nyiptakeunana. Kralepkeun di tengah laut. Entos manusia mah moal tiasa kumaha kumaha. Maka Firaun, leres Bu. Firaun anu nguningakeun kumaha cenah? Ana rabbukumul a'la.
kuring pangeran anu pangluhungna di mana? Nya di Mesir. Jadi ngaku pangeran lokal Firaun teh sombong. Ketika kesombongan anakku Allah dikerelepkeun di laut, kalau ngagambarkeun entong-entong mah ngalawan Allah, ngalawan laut oge teu mampukeun. Dalamun Firaun pangeran kumaha bu? Pas dirandakeun ka laut teh kumaha? Cungingrai laut teh nya imah sabalikna nya. Ketika Nabi Musa mah salamat, Firaun mah dikerelep di laut. Maka seluruh para ahli, kehidupan laut itu lebih luas 300 kali lipat dibandingkan kehidupan di darat. Ibu pilih ngarawas tos heurin di pasir mulia. Kamana ngali? Kalau bade. Lawat dah aku di laut mah. 300 kalian. Masya Allah. Eta mah gila bu. Untuk negara-negara yang sudah punya teknologi tinggi, tos gaduh alat sararae nya teknologina, sararae artosna seueur palalinter, teu aya korupsi, pejabatna balalageur saroleh. Sekarang sudah mulai bu mencari emas di laut, mencari minyak di laut. Terus kan itu yang dilakukan oleh negara-negara Timur Tengah hari ini. Aya hiji negara bu beulahna teh miskin luar biasa. Ketika mereka menemukan sumber minyak di lautan daerah manehna, akhirnya kumaha ekonomina ningkat, sekolah gratis, bahkan panganten-panganten dibebaskan biaya panganten, murang kali kahiji dibiayaan, baru dak sekolah gratis sampai ke perguruan tinggi. Cenah, cenah ya bu, Indonesia teh lautan teh lega tapi deureun, lega. Sugarna atuh diantawis marurang kali ibu teh aya nu saleh pinter tiasa mengungkap kekayaan-kekayaan Indonesia yang ada di lautan. Eta teh acan kaetang berbagai macam lautna. Laut naon wae mae di laut? Ayeuna mah da terang teh hiji we, jamal roti. Tigana aya nu sejen nya. Itu luar biasa, 3000 kali lipat, 300 kali lipat kehidupan darat. Mangga bu, ieu teh judulna lepat tuh, sanes 5 fenomena, tapi 6 nomorna aya genep. Anu kahiji naon? Ada dua laut yang berdampingan, ngarendeng. Oke, ibu ka Pangandaran dilarian nya. Ka tukang parahu taroskeun. Mang, mang, dua laut yang berdampingan di mana? Teu cerita apa. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh, "Wa huwal ladzi marajal bahraini." Jeung mantena Allah anu ngahijikeun dua laut, dua nana sami-sami ngalir cayna. Hadza azbun furatun anu ieu tawar. Tacan rengse teh ayatna. Kahanap wa hadza milhun ujajun anu ieu mah asinnya, asinnya pahit Sunda kana asin naon sebenarnya? Moleleal. Lamun pahitna pahit meuli deui pahang nya. Nah, aya pahit moleleal, aya pahit pahang. Ieu pahit moleleal mah asin kacida. Eta teh ngahiji dina hartos ngarendeng tapi henteu pacampur. Air antara asin dan tawar disebut payau. Bu, naha Allah ngajantenkeun aya air tawar? Kumargi air tawar dibutuhkan untuk kehidupan. Kawan naon wae? Ngaleukeun. Ya. Da juga ieu simkuring dipaparinan cinte. Geuna urang cobian ieu cai laut cai tawar. Tuanya bu cinte. Cinte bu ieu mah sanes cai laut sanes cai tawar. Aya kahirupan anu hirupna teh dina tawar, teu kiateun dina asin. Bu, ira bae ka Pangandaran teh. Aya sakapi-api ibu mah. Cobian ibu nyanak lauk emas di dieu. Siap? Canak lauk emas tuh kana kelar, tapi bawangan lho tapi si pae. Alunkeun ka laut, kuateun moal. Kuateun moal teh rati.
lauk emas. Tong diau teh kan bisi hese ngukurna. Engke tos di naon tos di pantai nyanak cai laut kana kelan naon wadah. Hapunten heula lauk emas. Mas puntennya. Abi bade nyobian salira upami dialungkeun kana cai laut kuat moal. Nah, Bu Ibu alihkeun tah tina air tawar kayak nyanak ti pasir mulia, alihkeun kana air laut. Teras milarian cai milarian laut ti laut, alihkeun kana cai tawar kiatin moal. Kalau ngabuktoskeun yen setiap penciptaan Allah teh tidak ada yang sia-sia. Nanya Allah teh meni ribet. Ieu tawar, ieu asin tos we samikeun sadayana, justru ada rahasia kitu. Nah, eta di antawisna. Wa hada milhun ujaj. Ieu mah cayina asin. Naha Allah ngajadkeun cai laut asin mu? Nu tadinya. Naha cai laut asin mu? Halo. Di antawisna pangandika Rasulullah SAW nalika ditaros. Ya Rasulullah, abi teh nyanak cai teh saketik. Sahabat teh nyanak cai mu numpak parahu. Aya sahabat nu kantos naik parahu. Aya Rasul kantos teu acan. Teu acan Rasul. Tapi nu anehnya Rasul teu acan kantos ka laut. Lajeng Al-Qur'an oge turun di darat di Mekah di Madinah. Tapi ayat Quran seueur ngabahas ngeunaan laut. Sekali ini Rasul teu acan kantos ka laut. Ayat Quran diturunkeun di darat, tapi ayat Quran seueur ngabahas ngeunaan laut. Ngagambarkeun naon? Nuduhkeun naon? Yen Al-Qur'an teh laras-laras mukjizat ti Allah Subhanahu wa taala. Lamun teh mah Nabi Muhammad ngarang gitu ngadamel Al-Qur'an, dawa keterangan kumaha laut. Upami terangin majigana ka absenta pangandaran ranca buaya cidaun gitu. Kumaha kita acan kantor sama seluruh kan itu matak teka absen. Nah atuh cai laut teh make asin. Huat tohuru ma'uhu al-hilu ma'etakuhu. Cai laut teh suci cai na jeung halal bangke na. Ayah sahabat bu anjeuna balayang nyanak cai tawar sakeuning dianggo wudu teu aya kalo ngaleueut dianggo ngaleueut teu aya kalo wudu antukna kumaha yang ngaleueut tinggal dianggo wudu harita waktosna ka ieu sahabat eta sugan aya ngajapri gitu akhirna eta cai teh dianggo ngaleueut. Nyada sahabat teh ngemut tah teu bu. Ieu weh cenah cai laut urang leueun. Yeuh, pahit cenah. Asin banget. Akhirna dianggo ngaleueun. Nganggo naon atuh buduna? Nganggo cai laut. Tah, rengse balayang uih ka Rasulullah, ya Rasulullah, ari abdi harita wudu kitu teh sah teu? Maka Rasul ngawalana secara umum. Cai laut teh suci caina, berarti wudu nganggo cai laut sah teu? Sah ngan carpel. Kumaha naon? Asin. Anu kadua tah tabihan ti Rasul naon? Halal bangkena. Tah, bu tos kapernak hikmah air laut asin. Hikmah air laut asin teh setiap bangkai yang ada di lautan menjadi halal lamun eta sato teh memang hidup di laut. Ngan lamun sapi dibalakeun ka laut jadi bangke halal teu? Teu. Da si sapi mah orang pasir mulia, sanes orang laut. Tapi tetep pupunten, ketika bangke apapun yang ada di laut, bade bangke sato laut, bade bangke sato darat, ragrag ka laut atau paeh di laut, itu secara sistematis kucai laut teh menjadi terurai bakterinya, tidak berbahaya bu. Jadi alam semesta teh bu
alam dunia teh dengan laut yang asin dan jumlahnya 70% itu menjadikan bumi kita tetap sehat gitu hikmahna teh. Janten hoyong teh ayeuna laut jadi amis. Riweuh mun laut amis kumaha? Kabayang eta sireum hungkul sisi laut. Ibu mah tiasa ka pantai, Bu. Jadi bari asin bari amis. Antos cenah asin we. Nyamunya itu hikmahnya urang muang laut tak kedah dibeuncit nah da eta mah sato cai teras ketika laut tos diasinkeun awet aya bangke di lautan terurai gitu itu di antara hikmah cai laut asin. Nah anu salajengna anu katilu pembatas antara dua lautan. Anu tadi dina surat Al-Furqan wa hijrun mahjurun sakuma diulingkeun dina surat Ar-Rahman anu kuy usuk diaos marojal bahraini yaltaqiyan anjeunna Allah ngajantenkeun dua lautan ngalir dua nanap patepung bainahuma barzakhun la yabghiyan antawis dua lautan itu aya barzakh. Barzakh teh naon, Bu? Tembok. Seolah-olah aya tembok antara cai laut jeung cai tawar, antara air asin dan air tawar. Bu, tadi anu kahiji percobaan nyanak lauk emas di Pasir Mulia, canang ka Pangandaran pasian cai laut. Percobaan anu kadua laut Pangandaran lembekeun kana cai tawar. Percobaan anu katilu engke kuy ibu dicobian hijikeun cai laut jeung cai Pasir Mulia. Ngahiji atawa misah. Kalau ngabuktoskeun anu ngahijikeun jeung misahkeun teh urang atawa Allah. Juk langsung ibu nelpon si bapak. Pak urang kalaut naon percobaan. Jadi aya alasan. Ieu teh Bu kamaha kawasaan Allah. Nah, di antawisna dijelaskan oge dina surat Ar-Rahman ku Allah ditutup fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mangka nikmat mana deui ti Allah anu ku anjeun dibohongkeun. Dijelaskan oge dina surat An-Naml ayat 61. Contoh Bu, engke tinggal di mang YouTube-nya, di chat Google, di chat Facebook. Fenomena tentang dua air laut yang bertemu, air laut asin dan air laut tawar. Di antawisna Bu, tiasa ditinggal dina fenomena di Selat Gibraltar. Warnana teh benten Bu. Upami air laut yang asin warnana kumaha? Biru. Upami laut yang tawar warnana kehijau-hijauan. So, Bu, naha tawar? Bu, naha tawar? Laut tawar warnana kehijau-hijauan. Eta teh Bu, tutuwuhan nu aya dina laut tawar sareng dina laut asin benten jenisna teh. Upami ibu kekeceprekan di rahong nyaot cai nya di datar pinus di rahong jukun tawarna jiga itu bentukna. Ibu amang ka Pangandaran nyana rumput laut benten sami benten. Jadi tumbuhan yang tumbuh pun sudah berbeda. Nah, kecobian deui ibu, bade percobaan deui. Jukun di rahong tuh nya. Rahong deui we. Cana ka mana Bu? Ka Pangandaran. Ieu cenanya nu ka laut tos nyanak laut emas. Nyanak jukut. Eksperimen cenanya dina raraga tapakur alam kan kada Bu, lautna kudu hirup keneh. Geur ibu mah dipais. Atuh kumaha teu kacinya. Nah, eta di antawisna di Selat Gibraltar sareng di beberapa lautan yang lainnya. Opat tuh
fenomena sungai di dasar laut. Surat Al-Furqan ayat 53. Wa hijrom mahjuro, ada batas antara air tawar dan air laut. Itu bukan terjadi di atas lautan yang terlihat oleh manusia. Jadi maksud Nabi kieu, henteu katingal kurang kieu ningal lautan anu tadi ieu mah kebiru-biruan, imah kehijau-hijauan, teras ciga aya batasana. Tapi aya deui, Bu, cai tawar di jero lautan. Ieu teh lautan teh bulak-balik teh cai asin. Tah dina cai asin anu kaditu kadieu bergelombang dan berombak-ombak teh ada sungai yang berair tawar. Tapi tengah hiji. Nah biasa itu, maha kawasa Allah menciptakan laut. Gerasoku tinggal di Manggugel, sungai di dalam lautan. Jika walungan, warna kehijau-hijauan di antara begitu luasnya laut yang kebiru-biruan. Jika kumaha urang bade nyembah kepada selain Allah, anu teu bisa nyiptakeun cigah kitu. Atau misalnya, apakah kita pantas menyembah laut? Ayahnya menyembah laut. Ayah acara salametan, mencintaan bu, munding, munding teh babaturan si sapinya. Pencit munding teh, huluna dibalangkeun ka laut. Awalnya ke mana kene teh? Di sate. Bu. Eta teh di pelabuhan Ratu terus nusok itu teh diantos. Allah nyaahkeun keneh ka orang pelabuhan Ratu. Naon bu bentuknya? Nya cai lautna asin keneh. Matak eta hulu munding teh ku asina laut terurai. Bakteri virusna teh pararai acan di hakanan usako laut. Lamun Allah geus teu nyaah ka manusa-manusa anu sok kitu nyembah kepada selain Allah, mencit munding dibalangkeun gununakan laut, cek Allah teh, hei laut, tong asin deui ya eta. Naon? Amis. Kira-kira kumaha bu? Sireum hungkulnya sisi laut teh. Kitu, boro-boro ibu tiasa mantai di sisi laut. Teu tiasa nyeketan. Nah, kulantaran cai laut robah jadi eta teh ngagambarkeun sifat Allah nu kumaha? Rahman. Allah nu maha Rahman. Anu maha welas kasal bae bade kanu saleh bade kanu toleh, non toleh. Doraka jahat. Nah eta patali sareng sungai di bawah laut. Engke tiasa dipilari di ce YouTube. Di antawisna kajantenan di daerah mana bu? Susah nyebatkan lagi. Iya bapas, nggak gitu nya nggak usah deh. Kosteau. Ya teman nami nanya. Di Meksiko, di antawisna aya di Meksiko, aya sungai di bawah lautan. Opat bu, nuka lima bu, bagi sumangat ibu beri kalaut ya bu. Jadi ima kalaut itu bikin kata pakur alamatnya, membuktikan tanda-tanda kekuasaan Allah. Nuka lima bu, ada api di dasar laut bu, biasana upami seneh jeung cai ngahiji misal. Misal ieu mah aya seneh di jero laut. Al-Qur'an ngagambarkeun wal bahril masjur, jeung laut anu di jerona aya seneuhan. Laut teh sing oleh di jerona aya aya seneuh. Para ulama ngulingakeun tafsiran surat At-Tur ayat 3. Ayat 3. Nu kahiji,
yang disebut al-bahril masjur teh, yangnya di jero laut teh ayat seneng. Sakumaha dina surat At-Takwir ayat 6. Wa idal biharu sujjirat. Jeung nalika laut dipanaskeun ku Allah. Hiji teh. Dua, Bu. Maksudna di jero laut aya seuneu teh campurna antara cai asin jeung cai tawar. Sapertosna surat Al-Infitar, wa idal biharu fujjirat. Jeung nalika laut meluap, jadi meluap teh keluar cai laut tina tempatna. Anu katilu maksudna aya seuneu dina jero laut teh maksudna nyaeta pandangan para ulama ieu mah kajantenan nalika ke poe kiamat. Jadi cai laut anu tawar anu asin meluap tah sadayana bahe tampok tina tempatna tuluy ku Allah didurung eta lautan teh tepikeun kan ada tangkeun seuneu upami laut tiasa didurung berarti ngagambarkeun naon Bu aya kahirupan di hanapeun laut leres sakali pansaur Allah laut teh bakal didurung berarti ngagambarkeun naon aya kahirupan di dasar laut. Jadi ketika cai laut teh tamplok ka daratan laut jadi garing ku Allah didurung laut laut maka jadi nimbulkeun seuneu ngagambarkeun yen di lautan teh aya kehidupan. Sedangkan tadi saur para ahli laut terdalam itu berapa meter Bu? Tadi di awal 3800 meter ke kiamat mah 3800 meter eta teh tamplok ka pasir mulia. Ibu balik ka mana teh? Balik kana Grab, balik kana Gojek. Palit ibunya. Palit Bu 3800 meter. Entong wakak itu artinya banjir dayeuh kolot kumaha teh? Wah, paniknya orang dayeuh kolot. Balik endah sawah bunya itu komo ieu 3800 meter tamplong ka daratan. Mangka moal aya anu ngalaman kiamat angin jama-jama anu doraka kacida gitu. Hanya orang-orang yang kafir yang akan mengalami kiamat. Nah eta anu kalima aya seuneu dina jero lautan. Nuka genep kegelapan di dasar lautan. Yen lautan anu pang jero-jerona cahaya itu tetiasa lebet. Pandangan mata itu tetiasa menembus. Dina makalah kusimpulin diserat kaca katilu surat An-Nur ayat 38 dugikeun ka 40. Itu ngagambarkeun jalma kafir anu tadi surat ini. Jalma kafirnya digambarkan dua. Hiji hate nate cigah patamorgana. Nuka dua hate nate cigah dalamnya lautan. Walladina kafaru jeng jalma-jalma anu kafir akmaluhum amal-amal maraneh nate kasarobin biqiatin lir ibarat fatamorgana yahsabuhu dom'anu anu maraneh na nyangka ku jalma-jalma anu dom'an anu hanaang jika doa urang upami buka saung dahabat doma'u tah ayat eta paripolah jelma kapir teh lamun kapenten ku jalma anu hanaang ma hanaang kana cai dom'anu ma'an hatta ida ja'ahu lam yajidhu syai'an. Seolah-olah patamorgana teh tigah cai ku jalma anu hanaangna, tapi nalika didatangan lam yajid husayan teu mendakan naon naon. Ieu teh Bu dina Ibnu Katsir digambarkeun tipe jalma kafir nu kahiji Bu nu kumaha anu sumanget pisan ngalawan kaimanan merjuangkeun kakafiran.
pikabitaeun kahirupanna teh. Bae tong salat tingali urang salat ge urang mah tara beunghar kitu. Bae tong ngaji lieur ngaji wae giung. Mending urang kulieun yeuh tingali urang ge tara ngaji sehat. Jadi semangat Bu ngajak kana kakapiranna teh tah. Eta teh digambarkeun naon? Cigah patamorgana anu pikabitaeun ku jalma anu keur hanaang. Hanas dituturkeun ku ibu teh jelema anu kararitu teh. Pas dituturkeun geuning teu aya nanaonan. Nah teh aya nanaonan kulantaran di akhirat aranjeunna teu kenging naon-naon. Jadi urang ngagugulung kahirupan dunya teh cigah jalma anu mudag-mudag patamorgana. Tuh itu ning cai teh udah sambarkeun teu aya udah deui. Jika sampai itu bisa komar jelema. Ibu kamu ke Firdaus teh. Cung nu ke Firdaus teh. Kumaha cara teu bisa komar teh? Aya nu maling tukang maling nya bangsa garong. Ari manehna teh datang ka lembur. Ningali aya nu maot kulawarga nu maot tuh. Ngabagi amplop tuh cuma itu jelema teh beunghar kacida cenah ngabagi amplop sampeurkeun we cenah teh sugana cenah ieu urang rampok cenah kulawarga teh urang tungguan ka peuting da ti urang ge katingali ngabagikeun ngabagikeun amplop nalika ajeuna lebet ka rumah duka ninggal aya nu bodas dibungkusan wah ieu cenah cenah duit pagedena teh dan tadi di waktu berangnya ngebangin amplop sakit lobana tiluan bu anu nyanak eta mayit teh anu di sampeanana di tengahna di mastakana cek anu komandana lamun aya jelema lamun anjeun ningali jelema sebutkeun jelema gitu kanu nyepengan silat teh urang lupat sapari tangkitnya punya pas teh tos diangkat wah berat cenanya teh duit loba lompat ku satekar tebek tos deukeut kana rumpun ngabolek lak tah sing goreng lain atos naon mayit ceuk anu dina sirah teh jelema cenah lompat deui satekar tebek katingali deui kumaha cenah kumaha teh jelema cenah ieu mah lompat deui mun duaan teh. Tuluy we lompat bikin ka kumaha kapaehan aya nu kulantaran lompat lompat wae ari maksud anu dina sirang mayit nyebutkeun jelema mah lain ngabejaan aya jelema anu budak tapi maksudna naon ieu nu dibawa lain duit tapi jelema tadi dieu mah digambarkeun urang nu nutur jelema kafir teh cigah nu nutur naon patamorgana hanas kabita sahari taun dunya sahari taun boromah ningalkeun salat boromah cunaon-cunaon geuning teu kabawa ka akhirat. Anu kadua dina ayat ka-40na ku Allah Subhanahu wa taala digambarkeun au kadulumatin fil bahri bi bahrin atawa jelema kafir teh cigah poek dina jero lautan lujiin anu jero kacida yaksahu maujun min fauqihi anu dina jero lautan teh aya ombak ombak di luhureun ombak yaksahu maujun min fauqihi maujun min fauqihi sahabun di luhurna teh aya awan gelap gulita dulumatun ba'duha fauqa ba'din tinggal bu. Dina ayat ieu digambarkeun di jero lautan teh ombak luhureun ombak. Ombak-ombak aya awan. Itu di dalam lautan. Naon maksana awan di dalam lautan? Awan di dalam lautan naon maksana? Gumpalan-gumpalan naon sebenarnya? Budah busa akibat buih, buih akibat ombak-ombak anu maka bu ketika jalmi dikecemplung ke laut kecemplung nah kemungkinan pertama adalah terombang-ambing ombak lautan yang ada di atas
pas mau teh di luhur kemarinnya tercicipi gitu, masih kena aya kasempetan pikeun salawat. Tapi ketika ku Allah ditakdirkan ragrag ka ombang ambing ku ombak nu aya di luhur, kacadan teras kahadap ku ombak nu aya di dasar lautan teras. Saya teh di lebet lautan kalitu kalieu si mayit teh giraha naikna. Ketika jasadnya sudah benar-benar dicabut ruhnya, air sudah masuk ke seluruh relung-relung tubuhnya, naik weh. Nah, proses naik kaluhurna teh terombang-ambing geura di lebet lami keblos ka pantere ge digambarkeun bahwa lautan itu aya sabaraha lapis? 7. Ada gelombang-gelombang yang berbeda setiap lapisan. Ini kemarin itu aja cek aerial wae teh baru di sungai anu aya di Swiss cigah itu kondisina. Pomo anu dikerelap di tengah laut. Maka ku Allah digambarkeun pasipatan jalma kafir cigah poekna laut tadi maksudna naon Bu? Ieu teh jalma kafir anu anjeuna tos teu kenging deui hidayah ti Allah. Maka digambarkeun dina keterangan anu sanes yen jalma-jalma anu kafir teh sagala rupana poek, cariosanana poek, hatena poek, laku lampahna poek, tempat hirupna poek, pergaulanana poek. Lamun jalma kafir ditaros ari aranjeun nuturkeun saha poek, ari engke tos hirup bade ka mana poek, tos maot bakal kumaha poek, ari ayeuna bade kumaha poek. Pokona mah anu pararoe teh ngagambarkeun jelema kafir. Maka hadirna Islam teh kaum ngagambarkeun nurullah, cahaya Allah. Yen kahirupan teh teu cukup di dunia, tapi aya pertanggungjawaban pangkat ka akhirat. Ketika urang tekersa nampi cahaya Allah, tekersa nampi hidayah ti Allah, maka aya bagaikan lautan terdalam. Kumaha Bu? Poek. Nya poek, nya katekan, susah bergerak, susah hidup, hate sumpek. Walaupun bisa jadi ilmunya tinggi, hartanya banyak, tapi ketika ada tekanan, stres. Itu yang ngegambarkan jelma nu hatena poek. Tekau gagal usaha, juga langsung aya berita seorang ibu-ibu gantung diri. Di mana Bu? Ibu pada di mana gantung dirina? Nauzubillah jawabnya. Kau naon masalah di rumah tangga langsung ngalaku naon gramokson. Kenapa? Karena hatina poek. Nah ieu pelajaran dari dalamnya lautan ibu kali teteh dimakan ku Allah ieu teh nembe 6 fenomena upami dibahas secara keseluruhan. Nya sekian kira-kira laku sekeneh bahasan tentang lautan anu kurang tiasa digali. Cacan ke pami ngebahas tentang ombak kumaha terbentukna ombak, terus ngebahas ngenaan naon wae manfaat laut kalau manusia selain kanggo sumber kahirupan atau kanggo sanes. Sementara wis eta teh dimikeun mudah-mudahan jantan ilmu anu manfaat kanggo urang sadayana. Ibu, tikawin ayana kalau teh bawalah hati yang penuh dengan zikir dan tafakur, bukan hanya sekedar berlibur. Adakan beberapa eksperimen, percobaan berdasarkan ayat Quran, hadis Rasul dan penelitian para ulama. Kulantaran kebanyakan ahli ilmu itu, para ilmuwan itu masuk Islam setelah mereka meneliti. Oh bening laut teh kieu sarua jeung Quran babar Islam. Urang nu tos aya dina Islam tangtos kedah laku ngajeroan kumaha
bukti nyata kebenaran Al-Quran ketika disandingkan dengan sains dan dibuktikan di alam nyata. Siap bu? Siap naon? Maka lauk emas di pasir mulia nalika badai kalaut. Atau nuhun, aku lukau lihanda wastabirullah.